Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya 'alim, ya Fatahu ya 'alim, ya Fatahu ya 'alim. Hadratul kiram, para kesepuhan muslimin kita hormat, berkenan aparatur pemerintahan, aparatur pemerintahan, bersama-sama dengan kafir, muslimin kita hormat. Kalimat doa para bapak, para ibu, para pengawasan, anusan-anusan yang mengharapkan ridho Allah, yang kita yang mengarang sama-sama menjadikan puji kepada Allah Rabbul Izzati, mengenai masyarakat semua umum daerah sedayana, menggerak-gerak kenikmatan di kalik nikmat penyebang alif-alifnya, di kalimat penyebang agung-agungnya, karena nikmat iman seorang Islam. Salawat membawa salam dan mudah-mudahan salat mengucapkan surga pada orang sebagainya bersama kami dan nabiyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak tertolak dalam wakilnya dan Nabi kepada sahabat maka para tabi'in atba' tabi'in mudah-mudahan dari kairan sadayana. Amisalamana turut tunjukkan ajaran mendana, mudah-mudahan keangkan jantan umat ranjina abadun syafa'atul idna jaga beliau ijazah wal lisan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ibu, para bapak, ahli mahasan, ahli-ahli dengan pemilik Allah. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Kadang putra sirah iradat mintana orang sadayana biasa dimasan kena selasa hias kewajiban orang sadayana buktas makolabul ilmi. Dan mudah-mudahan hukum tamu irah sadayana demi haflah mubarakah tempat amin ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sincu para kewajiban orang sadayana terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan orang sadayana dihasilkan ilmu yang memanfaatkan orang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kalina tiada penuntun orang kabar Allah Rabbul Izzati, mudah-mudahan orang sadayana salamina ditaparna ka istiqomahan kamampuan bikin melaksanakan ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala. Dikali tamu lagi diberikan suratna Allah mudah-mudahan menggerupi hal yang parantos kurang dilaksanakan dengan berbagai ibadah, baik itu makhluk atau tidak makhluk, sunat sinarang wajibna yang parantos kurang dilaksanakan. Mudah-mudahan ayat dengan penampian Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma alamin. Para ibu, para bapak di kawasan yang sami-sami mengharapkan ridha Allah. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Orang sadayana masih mendangkal di masa sudah yang Allah, di masa sudah Rabiul Awal, anu kana suruh kurang sebab mata sasi mulut. Menangga di nayo sasi mulut, maka dilebarkan dengan jumlah orang
urang sadayana menunjukkan cikal bakal keselamatan alam dunia, menunjukkan cikal bakal nyelametkeun makhluk Allah tina zaman kabodohan dugikan ka insyaallah mudah-mudahan bakal dugi ka alam akhirat dina jalan keselamatan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu ya para bapak di kamasan anu samisa mengharapkan ridho Allah sakedik ngabiar dengan perkawis maulud napa-napi mauludan mudah-mudahan ku nyarioskeun apa-napi ngamangakilukeun junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ia mengertikan kawis syukurna orang ke Allah subhanahu wa ta'ala udah mudah-mudahan kalebetkeun kawis rasa mahabbahna orang ke junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, cenah kumaha penting-penting teuing para ibu sadayana pambagja-bagjana jami di mana eta jami terus diangkeun janten umat Rasul. Pambagja-bagjana jami bahkan kali urang agung harapan margi dina saparina keterangan disebutkeun umat akhir zaman teh umat anu pondok yuswana tapi agung pahalana oge agung faedahna. Margi dina di umat Kanjeng Rasulullah mudah-mudahan urang kalebat makin aya di zaman dua di zaman aya terakhir sedang disebutkan ciri zaman terakhir teh magina lusurna Kanjeng Nabi teh eta teh mengertikeun janten ciri akhir zaman. Sok balik kahujanan sakene kalabat dilebet masukkeun Rasul. Supados tumanina mana dilebet wae. Para ibu milik para ahli kamasan anu sami-sami miharepkeun ridho Allah. Ngabuar tentang sejarah sakedik dina sejarah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tes pada makhluk orang sadayana, tes pada uninga orang sadayana, karena fadilah, karena kautamian Nabi Sasih Maulud. Mungkin ayat lekatna kemudian dibuat sekedik dina peristiwa kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina saparina hadis Kanjeng Rasul parantos madawi innama bu'ithu litammima makarimal akhlaq. Amin pastina kaula diutus ku Allah Rabbul Alamin dan jadi litammima makarimal akhlaq pikeun nyampurnakeun akhlak anu mulia. Dina eta kalimat pikeun nyampurnakeun akhlak anu mulia margi para sadayana dasar acan Kanjeng Nabi para nabi anu sapeacana pikahit Nabi Adam demikian Kanjeng Nabi Isa alaihissalam sadaya nabi minak risalah fi abdah sami risalana nabi Allah karehatna nabi Allah itunya. Maka sami sabsanaos ayeuna deklarasi agama Islam teh ketika sabada kenabian Rasulullah namun Nabi Adam ini kalebetkeun teh agama nama agama Islam. Memberikan sakudak sakedik dina tata cara ibadah atau bentuk dina bentuk syariatna. Hakikatna nabi Allah keneh. Maka dina eta hadis bahasana liutamma makarimal akhlaq. Disebutkan liutamma pikeun nyempurnakeun akhlak manusia anu langkung sampurna sabab waktu sapeacan Kanjeng Rasul mendak alam dunia dina waktu sarita kirang langkung menurutkan ahli sejarah 570 tahun alam dunia aya nu paling terangan dina perkawis dunia dina masalah akidah. Maka dimaklum sedekah zaman jahili
zaman jahiliyah. Ada zaman jahiliyah teh kamar geus dibahas dipundakeun nyata zaman kabodohan dina harta ini sanes berarti teu pinter dina ekonomi, teu pinter dina politik, teu pinter dina siasat, teu pinter dina muamalah. Namun sebabun jahiliyah teh nyata jadi bodoh dina akidah. Tapi jadi mampu ketiak mana ngabergenkeun antawis hak sareng batil. Nu kumaha sareng batil ketiak ngabergenkeun marginal syarikat kenal sejarah pola pikir jahiliyah mah pola pikirna pragmatis. Ari hartosna pragmatis teh nyemper kana zaman purbakala sahawa anu kuat eta nu berkuasa. Terlepas dari rawat nabi itu sanesna penting orang senang mampu dilaksanakan. Kitu garis ageuna pola pikir dina zaman jahiliyah. Disebabkan pragmatis atau nabi egoisme teh. Asal senang we terlepas batur-batur rawat nabi itu. Maka memper karena pola pikir zaman umrina saha kuat eta berjaya eta anu berkuasa. Ari zaman jahiliyah ukian aya keneh para sadayana jauh zaman mah alhamdulillah sabab unsur kanjeng Nabi mendak kanjeng Nabi diangkat dan Rasulullah Nabi zaman jahiliyah mah pasti aya sifat kajahiliyah nama bakal aya dibikeun ka akhir zaman. Salami kiat kacang namun sifat kajahiliyah nama bakal aya. Zamana nu teu aya teh waktuna nu teu aya sifat nama pasti bakal aya. Jadi teu aya zaman jahiliyah teh sabda Rasulullah angkat janten Nabi Rasul. Ngalakuan Islam, ngalakuan syariat Islam dihailangkeun sifat nabi zaman jahiliyah jadi terang benderang. Namun sifat kajahiliyah mah aya. Urang teu kain ngarasaman. Mana cirina? Tadi disebutkeun jahiliyah teh jahil teu biasa ngabetkeun mana batil. Mana salah, mana leres, mana saya, mana Allah. Sekalipun gerak teh saya, sekalipun gerak teh Allah tapi dilaksanakeun eta jama geus sifat jahiliyah. Nya zaman mah pasti zaman jahiliyah pasti aya tapi sifat kajahiliyahan dibikeun ka kiamat bakal aya. Untuk kita cari sifat kajahiliyahan bakal aya. Di mana yang salah punya sifat kajahiliyahan bakal aya. Nah, dengan definisi jahiliyah teh jadi kekuasaan jahiliyah ke mana hak mana batil, mana laras mana lepas. Sekalipun terang kita terlepas tapi masih kena rasa dilaksanakan berarti eta masih kena ngadawan sifat jahiliyah. Alhamdulillah. Buktinya para sadayana ada sebabnya umat Islam sadayana diterang puasa tewat wajib natapantau haji wajib ibadah haji tewat wajib tak itu sadayana umat Islam mampu melaksanakan natapang kesadayana umat Islam mampu melaksanakan puasa kesadayana umat Islam mampu melaksanakan ibadah haji dari mampu eta teh cirina masih kena kaentupan sifat jahiliyah. Bahkan pemingatan kena teologi sejarah waktu zaman kapundul setiap Nabi Nusul setiap Nabi diangkat ke Nabian jami anak firman di kedalaman Amazon tengah bagi dakwah Islam keterangan agama di mana kesolatul model jawab dari ayat nama mustahil jawab apa karena tidak sholat jawab apa karena tidak puasa jawab bisa karena macam sholat itu hal yang mustahil non sababnya sabab alasan tempat pembelajaran disebutnya air makanya di pikir bumi maka dosa 2 kali lipat jawab bisa melaksanakan sholat dosana 2 kali lipat hiji dosa karena tidak melaksanakan sholat anu kabeh dosa karena bisa bacaan sholat
sholat na'udzubillahi min dzalik. Sakinten zaman jahiliyah marginana dina jangka 5 abad langkung umat manusia teu anu nuduhkeun kana jerah anu hak sareng daya biasa ngabenten kenana hak sareng batu maka talus pisan waktu dina waktu sarigama upama tema eja hirupna di kedalaman amal soleh dina abad tadi di mana temui mau ayeuna teu begitu Islam dina teu ibadah nabi aya pangampura di Allah. Hari kami urang mah parebu sadayana urusan di Indonesia mustahil jamaah terang hukum sholat, mustahil jamaah terang hukum puasa, mustahil jamaah tingkat terbiasa bacaan sholat dan naudzubillah. Berarti pamitan masih kene ayat itu eta teh karentupan sifat jahili jadi orang ketinggalan zaman ke zaman jahiliyah dia zaman apa istilahnya tapi sifat kejahiliahan masih kena ngancik dengan jiwa orang maka kanjeng Rasul lawat berhenti di masa dari hadis pun aliman au muta'aliman au mustamian au muhibban walakakun khamisan ila jadi nomor kalimat nyata jama anu nyewa kana kehadiran jama nyewa kana kehadiran eta disebutkeun orang-orang jahili kirang barang dina ngajil itu kirang barang anu itu atuh resep-resep kana kapangajian teu hadir ge ieu mah hadir henteu nyewa ongkos naudzubillah dibinda eta zaman akan tapi jalmi anu jahili maka para dosa dalana pemisim piring menenan kana hiji hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bada al-Islam gariba sayaudu gariba taqulu ghuraba datangna Islam teh ditampi ku masyarakat waktu harita disebutkeun agama anu asing maka bisa kedik hinaan ke kanjeng Rasul bisa kedik cobian-cobian melakakan kanjeng Rasul kumati agama anu dicanakeun kanjeng Nabi hanya ke agama Islam dianggapna agama asing katampi ku masyarakat waktu sedekah asing di agamanya gitu sawal kanjeng Nabi saudu qariban bakal datang deui jalma ngarasa asing jalma ngarasa tuau karena ajaran Islam bakal sumping dari saja mustahil kami bersumpah datanglah Islam dina kalian ditampilkan secara asing dina atas dari lain kena agama Islam teh oke dina akhir zaman teh bakal sumping ngarasa asing teh maka sertanya Nabi fatuba lil ghurab maka bagja santikan jama anu kasengsrem hartosna berubah teh jama anu kasengsrem kana ilmu jama anu kasengsrem kana ibadah mudah-mudahan orang sareng sing berbetul amin ke masalah eta mah prediksi Rasulullah mustahil bohong pasti terjadi mun urang agung harap bangun mudah-mudahan urang terbetkeun kana jalma anu resep kana ibadah resep kana resep kana agama maka setelah itu fatubat ghuraba maka bagja pisan pikeun jalma anu resep kana ti anu kesengsrem kana keterangan agama alhamdulillah para sahabat sekalian Rasulullah mau ghuraba nabi ghuraba teh apa maksudnya jadi hapusna ghuraba di dieu teh manang asli nama logat ala penapi alihan bahasa nama jami anu kesengsrem kana ibadah jami anu sholat kana ibadah jami anu resep kana ibadah tapi dina satu riwayat deui disebutkeun ghuraba teh nyata jalma-jalma anu kersa ngemean kana syariat anu parantos diruksak atas nama Islam oge jalma-jalma anu sok resep ngahit kana sunnah Rasul jalma anu sok meluk kana sunnah Rasul jalma anu sok komen kana agama kana pikana praktek ibadah anu diruksak atas nama Islam eta kalih jalmi anu sholat kana ibadah
Maka para dosa dayana orang-orang sakedik kisah kemampuan melaksanakan apa mulai sunnah rasul tekel Allah yang biayaan sunnah rasul depan saya para dosa dayana ayah anu ngabiayaan itu kemarin pendidikan keberapa. Jadi sunnah rasul mah ayah disebabkan sekedik modal agen bakti contohnya mau sholawat ayah dulu enteng para dosa dayana sunnah rasul dianggap sepirek orang tapi justru ketik sunnah rasul ini bukan orang-orang tuang barang lewat diusahakan kenapa dicari bukan orang-orang tuang barang lewat baru tapi menyalahi sunnah rasul harus sepirek dari pulang ngadu ahulang kedusa kata sunnah rasul bismika Allahumma ahya wa bismika amin kata sunnah rasul ulah dianggap kamu pelajaran anak TK itu pada satu pada orang lain dua anak TK gitu itu jarang-jarang mau jarang-jarang mau mati nah para ibu sadaya nah kamu nanti selama generasi muda mau kamu ibaratkan cocokan itu yang akan terkikis upami orang terpamadat dari keampangan diusahakan ke dari cingau kalau tekeng dari tapi ya kata sunnah rasul aku tapi aku di kebun baru di kebun dari tegal baru di lautan baru di mana deh upami keampangan sunnah nate baru cingau non margina hiji utamina sunnah rasul anu kaduana faktor kesehatan mungkin ahli kedokteran upami keampangan dari cingobok maka fungsi ginjal akan teratur sehingga kotoran itu bakal sadaya keluar maka supaya istilah bungsu nate ya dari gede handphone dia diurut tengok kan dia akan tengok kan bungsu upami bungsu nate keluar bakal nyedak jadi disebut kencing batu kalau kapan saat orang-orang intinya mah orang sunnah rasul gitu sunnah rasul orang ngomong apa karena istilahnya gampang anu tanpa saya modal tapi sekedik modal saya debat itu kuliah dengan alasan sholawat melaksanakan sunnah rasul kira-kira enteng maksudnya kira-kira enteng pasti orang bakal mampu kan mau biar seperti sekolah datang kadang biarnya anak biarnya di ramai-ramai banjir sunnah rasul dengan malam timang bersiapa di mana tak bisa canggih ya masih kena ihtimam atau kena kusin terima nggak sunnah rasul dengan malam timang mana hidup penuh jumlah pun awal sholat ayat aksiru berbanyak lagi mau bahkan ada yang kabeh sholat bila hari Jumat atau nanti bila siang Jumat tapi yang populer di alam dunia mah ya kawe sunnah rasul teh padahal mendiatakan karena dia karena karena pandangan ilmu tersebut tak merendahkan derajat rasul kami sunnah rasul di dalam Jumat khusus diutamakan karena hal seperti itu apakah seperti itu sunnah rasul di dalam Jumat padahal hadis sahih anu asli rasul mutafaqan alaihi nyata akhirul sholati alaiha li tilaati wa yawmiha kudu ngalobakeun aranjeun kabeh mate sholawat ka kami dina bumi Jumat atanapi dina siang Jumat kalau sahat pada istri barukan mangga kurang kali 10 alim biasa eta sunnah rasul anu teu ngabiayai pada bersama-sama dengan sabana keterangan yang dina kitab Rasul berlimpah terus mengatakan upami istri hoyong kenging ganjaran Jumat sapertos pamaget dina dinten Jumat maka sami waktu sadar teh enggal kajambang pamaget melaksanakan Jumatan istrina mikir dari sholawat dari ngaos Quran dari menguat tiksa palingna keterangan datang kata-kata mengenai saya kene jinaken atau pangkertos dari Jumatan pamaget melaksanakan keterangan ayo libatkan badai sami gitu wasana inti nama hirup dinten Jumat teh ulah rugi sabilah
Ari caroge atana kita berbondong-bondong ke masjid, hari istri berbondong-bondong ke pasar. Di Jumat penonton itu akan dikasih ketika sabar tadi. Kersakul Jumat. Padahal di mana istri orang pengen gambaran sami sareng pamungket dina apabila dinten Jumat waktu menuju Jumat dilaksanakan teh hirup-hirup ku zikir, hirup-hirup ku sholawat, hirup-hirup ku awasan Al-Quran. Ideal nama. Eta teh tradisional pesantren terkikis. Pesantren terkikis. Sampai gila. Nah, gitu. Entah upahnya tangan karena keterangan tadi sebabkan patuh lalu berada sebabkan guru bajanya anu kasang serang kana ibadah ternyata di antaranya jalma anu hirup karena sunnah Rasul sa batas atau nabi sakamampuanana daya pada musadayana maka upami urang tos tiasa manajemen diri pribadi keluarga insyaallah urang wakal betul jami-jami nu karupipan kanjikan suku sifat jahiliyah margina suruh kaya disebutkan bahwa Islam sumpingna ditampi dengan kajian asing oge bakal widi Islam teh amat asing ku umat manusia terutama mudah-mudahan teu kalebetkeun anu nganggep asing karena eta agama Islam asing kumaha cepat resep kan ibadah teh. Mana boga rasa beban isuk asup di Islam teh. Boga rasa terlalu tinggi diatur. Bina Islam teh tapi kasebutkeun. Nya asing ku agama Islam. Maka pila pisadaya pardu sadayana alhamdulillah anak semester jam 100% gaya madrasah. Itunya alhamdulillah sok sanos secara umum istilahnya hati nurani ada kalau baru profesional tapi mudah-mudahan dia mau bikin masjid amanah di Allah katanya daya kajati mulai betul-betulnya generasi orang sadaya mariru ketemu di ayat parudung di para ibu sadaya non margina simkuring dengan para ibu sadaya simkuring karaksan ngawas di dia teh di bagian hukum bapak jalmi akan pemurang kali atas morohek atas nomorohek jalmi akan pemurang kali menuju karena masa kuper karena upami ngapes terkendala ya melahirna dengan sasasi jasa pada kalian itu wabi diarahkan ke bumi kalau sempit-sempit dia ke bumi non tujuanana hiji supaya teraya alasan istri yang tetap ngawas dan terkening sopeng tetap ke masjidnya. Margiana materi anu simbol dibikin teh sebab sebatas Al-Qur'an muncul aya deui kajian kita nu sanesna da ari nu pamulama ngaos kitab ngaos hadis ke teu sarios. Maka profesor sangat sarada padedet itu wios. Gitu. Maka himbauan kepada ibu sadayana anu ngaos di dieu mah hege teu aya alasan liret. Gitu. Memaksa-maksa tering para ibu sadayana sieun teu betul kalau berobat itu ayeuna teh janten hiji istilah budaya jadi alasan teu deuk ngaji teh kana dalu pamangan sementara wis kana naos kan upami teu dipaksakeun mah mau biasa keur marana padean ka turun-turun aya pamangan atuh aya jalan bae keur teh ngaji teh ai kana naos sadinten dua dinten teh naos teh isi teh soal teh bangga ngaji. Tidak menutup kemungkinan namun kondisi seperti kieu berarti moal kalebetkeun kana golongan guroba jami anu kasangsaran kana ilmu, jami anu kasangsaran kana ibadah naudzubillahi maka itu wujud dorongan ti para ibu sadayana. Alhamdulillah aya madrasah. Itu kemasukan bakal kali itu bakal dateng. Maka kemudian simkuring sakapun pada tahap ini macam pamungkatna pada tubuh ekor lagi. Pamungkatna namanya istrina keraya sadayana sok di masjid. Itu separuhnya itu kumaha entah yang gerak-gerak ledakan. Belum bernusukan bakal bertahun ledak. Jadi simkuring antisipasi gitu. Mudah-mudahan ia dina keridhaan Allah supaya generasi urang kalebetkeun jami-jami anu resep kana ilmu
jari-jari anu resep tanah ibadah, jari-jari anu katetkeun kategori ngahirup-hirup sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Eta paregus sadayana. Maka sifat jahiliyah nama dugikeun ka kiamat bakal aya nu teh zamanna. Tapi upami tengah kedina pada butosna jami geus wantun ninggalkeun ibadah teu ngagadoan rasa dosa ninggalkeun ibadah, tidak menutup kemungkinan zaman jahiliyah bakal berulang kembali melalui tidak ilminya. Hari zaman kan si Allah berhentik menyeluruh zaman, maka tidak menutup kemungkinan upami di antara umat Islam ayat tegak istilahna tengah dosa ninggalkeun ibadah, tengah rasul dengan beribadah, seorang dua orang upami gimana pun tidak menutup kemungkinan zaman jahiliyah terulang kembali. Nauzubillah min dzalik. Hendak kepada sadana ieu tugas urang sadayana. Kade ari dakwah teh sanes tugas kiai santri mungkul. Surah Allah dina Al-Qur'an wa taqum minkum ummatun yad'una bil khair. Kudu aya aranjeun kami teh ti sebagian anu ngajak kana kadean nolak kana pamungkaran lain yang satu tugas para ulama, lain yang satu tugas para guru urang, tapi urang ini ada tugas amar ma'ruf nahi munkar. Nih, bukan lagi kan? Kayaknya jadi seculir dengan masalah sejarah Rasul disebutkan jahiliyah, mudah-mudahan orang sadayana salah yang dilaksanakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang sadayana singkal betul jami-jami anu sono kana ibadah, jami-jami anu aya dina kasih sayang Allah, jami-jami anu mereka ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu dan para bapak kang sama-sama mengharapkan ridho Allah, bukan ada sini ucapan sakia apa dengan kasuhun yang bukti hal yang dibikin bersimpulan adalah mengoperasi abana mudah-mudahan jangan ada namakan orang sadayana anu letakna mutlak tina kabedaan simpuling mudah-mudahan ada pengampura Allah Subhanahu wa taala. Saya mengukur niatan tadi tina berkali sekali bareng memang dah simpuling teh kadang-kadang tadi kalau pasti saksi kasih kapan terang simpuling tuan penjanakan itu marginal cenderung perang komisi di sebuah sebuah kompi ya gitu sama pribadi sendiri secara nanti secara hubungan kalung lagi sih rencananya mau sekian ratus ini cenderung jangan mainan kayak kedapula ya terus ngintip irawan nak katanya gitu nak terlalu ini dijajakan nah berkali-sekali lama saya akan suka sepuan tadi bios katanya kalian lama di pending ya itu berenya pina mangga katanya mau kali pembayaran bios ditanggung sabada beres amplop sakena apapun nomor bila naon utang ikin heula anu jaket sampai aja anu tepi mun sing beureum yakin kasasan yakin teh urang niatan sedekah jari Allah peminigal karena bentukna kalian kawan-kawan da dina aplikasi kamu teh kitanya aya Rp1.000 satu sekali hadiah tina ciki aya kalenderan hadiah tina odol aya kalenderan naon cik leunna kalender poal ditanya tapi saya sebelum tujuanana urang eta mamalotikeun tanda terima kasih butosna urang ngalaksanakeun sedekah jari sehingga keyakinan para ibu sadaya di mana urang sedekah ka hiji tempat anu sebabkeun